Sabtu kappet naken salah selesaijimah warga ruksak turtiuima sejena memehan Ruruk kiwari eta warga kapaksa ngungsi ke tempat anlowi aman nganhaena Thai korban jiwa Dina eta musibah satu tahun hujan gedean unajang Dina tungtung Minggu kamari selesaijiimah Ruruk kata Rajang tanah huruf Eta musibah ten Urg anu ngaruruggen Imah anu Perana ditapel Wates Llingkungan kantor Pamarentahan Kota Cimahite nyanger tempat parkir di bagiantukkangen kantor Pamarentah Kota Cimahi. Eta wangunan imah teh ngadek dinalamping anujang kuat tekurangti 5 meter. Arii handapnanya eta tempat parkir pamarentah Kota Cimahi. Ciklah seorang warga, eta musibah ten Urug teh karandapan satu Ta hujan Gedea Rajang Kueaptukapeting naken. Sana jangan gitu, nalika kejadian, eta imah teh kosong, taya pangesina. Setengah 12 malam, e, udah emang udah ada retak-retak, tiba-tiba -retak, e, untuk -tiba, apa, gede longsor gitu, beleduk gitu. Warga anu Mana di erong bakal Group kapaksa ngungsi ke tempat anu lebih aman. Belah sana sedikit, lumayan dekat lah dari sini, daripada di sini kan saya terancam, tuh nyawa juga terancam, keluarga terancam. Jadi ya mau gimana lagi, saya harus Minangkata reka pikenjing lar korban jiwa, polisi masang polis lain sangkan warga hentengah deketan eta lokasi. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.